Daun potoi daun jambu dihijikeun jeung daun salam atuh heuy ibu-ibu sing sumanget ngajawab salam. Daun potoi daun jambu dihijikeun jeung daun salam atuh heuy ibu-ibu sing sumanget ngajawab salam. Daun potoi daun jambu dihijikeun jeung daun salam atuh heuy ibu-ibu sing sumanget ngajawab salam. Buah duku buah cerme dibawa dikeresekan ngajawab mah siga nu rame tapi henteu kabehan. Buah duku buah cerme dibawa dikeresekan ngajawab mah siga nu rame tapi henteu kabehan. Buah duku buah cerme dibawa dikeresekan ngajawab mah siga nu rame tapi henteu kabehan. Aya buah di harep madrosah dicokot susulumputan ngajawab siga nu wegah wayah kiatos nunutan. Aya buah di harep madrosah dicokot susulumputan ngajawab siga nu wegah wayah kiatos nunutan. Aya buah di harep madrosah dicokot susulumputan ngajawab siga nu wegah wayah kiatos nunutan.